Aduh, rieut aing euy. Hafalkeun. Wih, hafalkeun cenah omongna euy. Aduh, euy, di bararusan kieu. Wudu dah tuh. Cok tuh. Woi, Udah dah tetap. Gaya tuh. Eta kopi naon eta? Eh, jangan tanya tuh. Jangan ditanya. Tiga. Pemulung. Hei, pemulung. Gumi ya dia. Kok lari Anjir. Anjing kan udah kira di ribut aning di kian. Oh, iya kata mapan jiga Abah Surip nih lah ya na. Iya, Bah Surip. Nu mana Bah Surip teh? Anu nu ngalagu naon? Oh, anu Bim salah, Bim jadi apa? Nah, eta. Sulap atuh eta mah. Sulap. Garing. Garing. Heeh, nya eta kewajiban ngaji teh. Eh pagawean kalah kieu. Eh, atuh sai teh. Tuh, ieu akang akang henteu sok burkeun. Sini sini sini. Assalamualaikum. Oh, muhun aya di kobong. Oh nya, muhun muhun. Oh, muhun nya tuh. Ya mangga. Waalaikumsalam. Akang ngajakan euy. Akang ngajakan itu undangan cenah saurang teh. Undangan di mana? Di Citapen. Jauh euy. Ayolah, beda jeung nu gede unggul. Kade urang itu barudak heuh. Som Hei, Is. Saya. Rek datang sih ya. Saya nih. Wah, pelantongan mana eta? Oh, aing. Jelema mana eta? Maaf aing asal. Astagfirullahaladzim. Biasa we atuh ieu cenah ini. Ya cenah aya taeun tadi saur akang teh nelpon. Naon? Urang naon eta? Urang ieu cenah saur saur akang teh. Urang kaundangan saur teh cenah. Ka Citapen nya teh jauh. Naon diurut? Urut. Iya cenah zaman. Eta diurut. Akang kan jadi ieu jadi ngisi ngisi taeun. Siap, Urang siap. mah kur bebahan lah nyakeun sangungkul. Siap. Udah biasanya panggilan santri kan gitu ya. Oh. Heeh, bener. Kirain eta. Sukaan cenah bener. Eh, langsung. Oh, ayeuna. Lu nuju ieu lah di salin lah. Ngarokok heula teh nya. Ngarokok meh teh gelo. Heueuh bisi dompet leungit bahaya mah. Kudu kudu mah. Kapangi. Bener. Ieu kopi naon ieu? Naon ieu? Top plus. Cintai produk lokal. Asik. Produk lokal teh geus ditinju ditinju deui. Teu make gula pan jadi kitu. Ah, miskin we eta mah. Ah, miskin we eta mah. Aduh. Kayak amang teh akannya. Tapi mah pohara jasa di situ mah. Sumuhun Barois. Aduh. Di ditu mah loba sangu meureun nya. Loba atuh hajat itu mah kudu tanggung jawab. Kopi aya meureun. Kopi loba. Gaskeun gaskeun lah erek Samsu Sampurna bisa, si Sampurna pasti restorasi, si Samsu urang kulon bisa gitu ya. Ngomong atuh Jang, cicing. Sia orang mana gitu patut di mana mau naon ka di mana we. Ah, balik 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 ka ditu balik. Lah, pan urang teh ketang sebagai orang istri kudu jadi. Oh, ya Allah atuh. Astagfirullahaladzim. Aku hari wakil. Cing betahnya. Eh naon? Oh. Oh, engakeun, mohon salin heula. Siap siap siap. Aduh. Ya, ayo tuh yuk. Dewek diajak tuh. Ayo, Dewek tuh. Ah, nu agung ge, arageung ya ge kan kanyut nama. Sensor saeutik. Ayo, ayo, ayo. Kenalan ieu. Mending ayeuna mah ngararaji. Di mana? Ngajina di mana? Di Jaramah we mah, hoream turun ya gitu. Yang di madrasah. Di Jaramah we, hoream turun. Di Jaramah di Di dieu tau. Di dieu we di Jaramah. Mang mang mang. Yang arah ka mana? Hari itu kaundangan. Itu di Cita Ci naon teh tadi? Lain. Salam teh. Ci naon teh heuh cician kitu we lah pokokna mah. Kan emang mending ngararaji daripada sama A few moments later. Ngopi ngopi. Ngopi ngopi. Kitu. A few moments later. Nah euy jomet teh euy. Capek lu. Capek capek nu aya anjir. Heeh. Aduh, eh si Aman, kemana si Aman? Capek. Mana si eta? Bakal aing bisa dahar tadi. Bener. Isukan dahar. Bener bener bisa bisa bisa. Ayo saya. Dah. Aing sejauh-jauh mun sakieu patut. Aku aing nyakuan teh tadi teringat anjing si ka dieu anjing. Aing can nyumput-nyumput hiji anjing kapotongna astagfirullahaladzim. Aduh, anjir kadong Dora keur meunang sakieu. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Baru aing nu mana dia geus lila. Aslina euy. Sesangua aing tadi lebar. Bang tuh glowing. Leuheung leuheung gitu. Mana kopi teh mau teu? Lepasan anjir. Anjing rugi besar apa untung aing teu melu apa. Gawas teh euy. Mana Naik mobilnya, leungit senang sabelah anjing. Piceun ku anjing jalan. Aing nyetiran kieu anjir. Bagus teh. Baiklah jadi pengalaman. Kudu dicerian euy aduh. Heeh. Ah, ari rek ngadah tuh da jeung akang tuh da isin. Heuh kan bae lah. Jeung milikna ge aya hayam tetangga gitu. Gas. Hayang ge rokok euy. Wih itu Aing nu potong nu eh aing nyeri hate. Aing sesa ti ditu. Dari bumi goblok. Ah aya ning euy. Jarcok di. Awet aja ta rokok. Iya we. Oh aya. Si raja, iya. Raja, raja, Si raja. raja sehat. Jawareng. Jawareng beda. Tarikannya mantap memang. Nyanyi geuninganan. Cek nyanyi bahasa santri itu santri mana nih saya teh. Nyanyi teh. Oh, semalam waktu ada tahlilan aku dulu ganti. Semalam waktu ada tahlilan aku langsung ikutan bareng sama ajengan sugan aya jometan. Aku bertanya-tanya ada apa tahlilan. Duli oh ternyata nujuh bulan. Aduh. Eta nih anu jero nognya. Anu jero teh nog nog goblok eta. Bijilkeun atuh sawara deui. Aduh, oh ieu teh lapar. Ayo urang nyaro nu ngarade pan balik ti nu hajat cenah nya. Heeh, ayo ayo ayo. Mah mana jomet teh nu balik ti nu hajat? Naon? Naon sih? Aing katipu. Wah, Oh, beri goblok. Yuk, dahar aing mau tadi sesadahar. Hiji kurang Di anak aya aya kerak, jeung kerak, jeung kerak, kerak. Lumayan. Aya lumayan geus pas dulu kerja ayo. Aing keur ngopi teh. Heeh, kerja kerja. Ganggu bae teh. Kau sih di sepatu. Eh, heueuh ngajaran aing teh. Eh, usaha dia jadi. Aduh, lieur anjir aing. Lapar keneh aing. Sangu beakeun. Sarua. Budak dia kerak nanya. Mikiran skenario riweuh di. Kumaha anjir? Balik. Geus heula nya. Lieur mikiran skenario aing. Kaluhurkeun gitu. Tah urang pas gitu kaluhurkeun kitukeun. Berit mana? Berit. That's the way.